wabarakatuh. Sampurasun. Patepang deui sareng simkuring Putri Andini di acara Warta Sunda. Dina danget ieu simkuring bade ngadugikeun banjir di Jakarta. Banjir di Jakarta teh sok sering kajadian, kumargi masyarakatna kira ngajaga kebersihan sareng sok micen sampah sembarangan. Alhamdulillah di kajadian ieu teu aya korban. Sakitu bae warta anu kusimkuring didugikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.